اللهم يا رفيع الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات الله. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, cerita almarhum guru urang Abah Ucu luar biasa, hartina luar biasa sampai ayeuna terasa henteu maot. Asa aya bae gurau sarwitina, asa aya bae nyana osok bangun marahna, asa aya bae bangun lalagaanana. Komo simkuring mah rada termasuk wanian, osok ngalalaga hukum ka anjeunana sababaraha masalah. Kayak dijawab kayak henteu, kayak dijawab kayak henteu, tungtuna siapa nah eta kituna ka didelegeun eta siapa ieu tah pereupna eta Abah Ucu. Kula pas pasantren ka dieu lantaran di Banjar ditanya, "Dek ka mana?" "Dek ka mana?" "Atuh rek ngaji bah di dieu." Di dieu ge utawina nang di ditu cenah. Tak kada dengekeun bae. Aju kulantaran lalagaan atuh kukula terus dilalagaankeun sugan bae utawi di dieu mah lonjong bah. Serinya na. Mimiti kula ka dieu geus lalagaan. Tah terus kabelah dieu da leubeuk lalagaan horeng watek nya nama lalagaan teh. Geus aya watek mah atuh geus kos kitu bae nikmat nu aya. Terasa teu maot Abah teh jeung kiai-kiai nu lain nu termasuk ahli Allah nu jelas teu maot. Lantaran lamun kudu dibejakeun mah loba anu ngimpi kapanggih jeung Abah. Pan aya Haji Pandi mah ngimpina jeung kunti anak mah lulu. Tapi ahli Allah mah luar biasa. Nah kitulah sakumaha nu tadi dijelaskeun ayatna salah sahijina. Simkuring tergugah ngadengi ayat eta wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya yurzaquna walakin la tash'urun. Jelema anu perang sabilillah, jelema anu ngagungkeun agama Allah min jumlati sabilillah, memperjuangkeun agama Allah melalui pondok pesantren salaf, maot guruna teu paeh hirup kene. Buktina Syekh Nawawi tanara nu maot di Ma'la, peraturan di Mekah baheula setiap 1 tahun keduana selalu dibongkar kuburanana, dipindahkeun tulang belulangna dihijikeun, kuburan tersebut diandih ku mayit nu anyar. Ketika nu lain mah nu lain tinggal tulang belulang dipindahkeun. Begitu kuburan Syekh Nawawi tanara dibongkar beleger kene. Nu kaanehanana ketika beleger di antara nu nyaksianana aya sababaraha urang Indonesia. Begitu katingali beleger kicep lamun Haji Pendi naleu kicep kitu paeh di dinya pasti dikubur dia. Iyalah keistimewaan Syekh Nawawi tanara, begitu kicep lupatan kabeh. Laporlah ke ketuana. Begitu lapor ke ketuana datang kadinya, tetap urang angkat baik sebab pelaturan raja saat eta raja Syarif Aun tetap angkat. Begitu diangkat ku ketuana kicep deui bae. Ceknya nih mah lain lalagaan atuh. Teu beres ya kicep kieu mah. Dikahanakeun nyana lumpat. Dituturkeun atuh kudu ngagali kuburan. Ieu kumaha mun cara bahasa urang mah? Kef hadza ya Syekh? Kumaha ieu kumaha? Sabodo sia cekna. Aing geuleuh kicep kieu mah can nyorang cekna. Aya nu beleger ge tapi teu kicep. Ieu mah kicep tertanda wala taqulu limayyu qatalu fi sabilillahi ammat. Geus puguh nu perang di Palestina, perang di Irak, di balongkaran kuburanna nek dihijikeun di makom syuhada Irak, balaleger keneh sarareungit.
Kitu kede kamari di Palestina balaleger jeung sareungit. Ta eta teh kaistimewaan jelema nu ngagungkeun kana agama Allah teu maot. Teu maot. Lain hiji lain dua anu ngimpikeun almarhum di dieu geus puguh abuya di Cidahu, kitu keneh di Cisantri jeung di berbagai daerah-daerah loba anu nyaksian ku impian bahkan ku jelas-jelasan kapanggih di Mekah teu maot. Nah ieu nu mantap urang ku hari kumpul di dieu urang ge mun engke maot hayang teu paeh. Urang mun maot hayang teu paeh kumaha sih artina teh? Paeh jasadna hungkul tetapi nu jelas sarua jeung para pejuang-pejuang agama Allah teu mararaot. Ieulah nu dipake kahayang ku urang, ieulah anu dirindukeun ku urang. Eueuh deui anu ngarindukeun ka sorga kecuali hanya santri-santri. Santri-santri eta manusia-manusia perindu surga. Di luar santri perindu neraka. Hanya santri anu ngarindukeun ka sorga. Salah sahiji bahasa Syekh Nawawi, cek bahasa Syekh Nawawi di akhirat nu bakal ditanya tentang kangoraan. Dipake naon ku sia ngora mun tiblah itu nama sababaka qabla harumika. Nah ieu ngora teh bakal ditanya. Di samping harta, ilmu jeung sajabana nu bakal ditanya ngora digunakeun ka naon ku maneh ngora. Iyalah Syekh Nawawi nyaritakeun sing hade mawa ngora. Santri mah paeh ditanya tentang ngora moal ngajawab. Tanya babaturan aing keur ngora di mana cicing aing. Geus kitu bae geus malaikat coba tulisanana aing keur ngora di mana. Cenah dicaringin. Coba gawe naon cak malaikat tanyakeun ke babaturan. Paling maling maling beas. Tah beas ke babaturan pauli marido urut mah. Jagala sendal, segala calana. Tungtungna mah horeng lain modok pamalingan. Iyalah santri nu istimewa. Jadi ternyata lamun urang nyaritakeun para aulia Allah, pendidikan ilmu kewalian adalah pondok pesantren Salam. Universitas dunia di mana bae eueuh ti dituna kudu jadi wali. Universitas di urang Jakarta, Bandung, Surabaya, Kalimantan dan lain sebagainya jauh ke jadi wali. Hanya pondok pesantren lah calon-calon wali-wali Allah. Minimal wali mudbir. Pondok pesantren ge lamun geus dimodernkeun geus jauh ka jadi wali. Moal bahkan. Moal bae geus. Tekadkeun moal jadi wali. Hiji pondok pesantren salap lah calon wali-wali Allah. Jumlahna mun kamari 7 juta kuari 8 juta. Menurut perhitungan timui aya 8 juta santri. Anu 4 juta tilok ngaji. Tinggal 4 juta. 4 juta nu 2 juta ngaji mah ngaji ngan blek. Tepati paham teh gitu. Tinggal 2 juta. Nu 2 juta, nu 1 juta, mah nu 1 juta getol, nu 1 juta teh. Nu 1 juta getol nama ngan dibagi 2. Nu 500 jadi kiai, nu 500 mante. Nu 500 jadi kiai ngangsongkeun proposal kabeh. Jadi wali gugur guari. Calon wali hese jasa. Sedangkan agama moal luhur lamun lain dicekal ku para wali-wali Allah. Eta mah geus jelas. Lantaran ketika aya munkarat Allah selalu nurunkeun rasul. Munkarat selalu nurunkeun nabi. Kablah dieuna setelah ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang aya munkarat turunlah para wali-wali Allah. Di Indonesia khususnya di Jawa Barat, khususnya di Pulau Jawa, lamun eueuh para wali sangat masya Allah. Nuku kula kamari dicaritakeun istimewa atuh wali mah. Lantaran Syekh Maulana Hasanuddin jeung pamajikanna di Banten nyana nyaritakeun ka pamajikanana sia mah gawe naon bae atuh ieu hirup teu kaburu ngajina naon teu kaburu maca Quran maca sholawat lantaran ngisingna pamajikanna saminggu sakali.
eta ngising saminggu sakali bae diseserikeun. Coba pamajikan orang mah 1 menit 2 menit ngising deui, 1 menit 2 menit ngising deui. Atuh pan Kangjeng Nabi Adam ge turunkeun gara-gara di surga WC. WC turun nya. Dibahaslah ku Imam Ghazali, nyaritakan tentang ayat itu tadi dibaca di mingguan, diperpanjang ku Imam Ghazali tentang keluar kotoran akibat tina dahar. Panjang luar biasa Imam Ghazali, Masya Allah. Nah iyalah Syekh Maulana Hasanuddin. Syekh Maulana Hasanuddin saat eta sabulan sakali ngising, pamajikana saminggu sakali. Barang diheureyan dilalaga ku Syekh Maulana Hasanuddin ningkatkeun pamajikana ngisingna sabulan sakali. Syekh Maulana Hasanuddin 6 bulan sakali. Kos Haji Jaya percis 6 menit sekali. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, membentang aulia Allah wali sanga anu baheula nu ngamimitian nyeun pondok pesantren teh Sunan Rahmat Ampel, diteruskeun ka dieu pondok pesantren ku para wali-wali Allah teu kaluar tina kasalapanana. Kula inget bae ka almarhum Gus Dur, sakitunya na apeng-apengan hirup ke mancanagara ke mana-mana, tetep bae ketika nyinggung tentang ilmu kewalian cek manehanana pesantren jangan dimodernkan, nanti yang modern akan jadi mudirun. Gus Dur ngomong gitu, loba jasa saksi datang bahkan dibukukeun. Gitulah seorang pujangga anu nyarita nu nyahun nyana kadar keistimewaan pondok pesantren. Aang Sadili almarhum Ciberem nyana nyarita, andaikan santri berani tampil di panggung nasional jadi menteri misalnya, jadi menteri agama, menteri dan lain sebagainya, ieu kabeh ge eleh. Sebenarnya pendidikan agama mah ku santri segala rupa aya di santri. Timimiti amil jurumia sorop santri mah geus di luar kepala, datang ka poho deui. Alpiah mah teh Johar Maknun geus kabeh di luar kepalanya nama geus. Bawa pikir mah geus sunggal poe paslun deui tambihun deui. Pokoknya geus santri mah ieu Aang Sadili andai kata berani jeung menguasai bahasa moal aya tanding santri mah tentang ilmiahna. Aang Sadili nu nyarita lain lalagaan pan. Jadi bener-bener kumanehanan geus dijajaki. Heuh naonan nu sejen mah hanya keberanian nu eueuh. Di antara keistimewaan santri kebebasan merdeka. Eueuh patula patali kos wali. Santri mah kos wali, masak jam sabaraha bae. Batur jam 2 hees jana masak. Eueuh suluh sendal babaturana pake suluh. Bebas luar biasa santri mah geus. Teu boga beas nu mana bae pokona mah geus. Eueuh lauk atuh empang guru dipancing. Istimewaan santri mah. Nu mantak ayah Banjar almarhum di ditu geus kedalnya nu macak ayah, wahai para santri naon nu aya kaboga ayah kalapa buah segala rupa rambutan termasuk lauk geus pokona mah ka santri halal, mun balik teu kudu mentah halalna ka ayah, dihalalkeun geus ku ayah mah. Mantak mabruk elmuna. Muridna Ki Suhaimi ngejegur di ditu, Cikole ngejegur di dieu dan lain sebagainya, hampir ayah Banjar kabeh lantaran ikhlas. Ayah Haji Jaya mah lain, awas ya santri ngalah tongtolang aing dibakem siapa sia. Atuh tungtangan bisa mencet kebodohan. Sabalik nanti ayah mah bebas jasa, masya Allah. Nah iya bebas merdeka kehidupan santri mah luar biasa. Eueuh patula patalina naon nya nama mantek eueuh pendidikan sugan salat tahajud berjamaah cara di pondok pesantren modern. Eueuh jeung can manggih kitabna deui. Can mah kita jakeun kaki Daud sugan aya itu berjamaah tahajud tipe 3 eueuh. Eueuh urang macaan kitab mamana ge kunaon di pondok pesantren modern aya tahajud berjamaah. Jieun deui coba kitabna ka dieu ku aing dibaca. Kayaknya bener apa henteu sia ngadalil mah. Kunaon di pondok pesantren modern tahajud berjamaah, tapi kajeun eta nyana mah pendidikan sabodo nyana tahajud diberjamaahkeun, balik boro-boro tahajud salat nu 5 ge henteu. Tapi pondok pesantren salafi
kurang pati ibadah di pondokna luca leceh bangun tuh mireung teh ya dibaca kitab tapi ngalaksanakeun henteu. Iya santri bebas, tapi begitu datang ka imahna boh jadi abuya istimewa moal aya tanding santri manggeus. Ketika datang ke imah diperlukan ku masyarakat aya nu paeh nu mandian siap aing, nu ngagali kuburan aing siap, ngimaman aing siap, protokol siap, ceramah siap, kakori-kori datang ke parargat cak Haji Jaya mah siap bae. Pantang mundur santri mah aing geus di kebon aing geus di mana mah aing salah bener ya ngalamun nya lagi nah iyalah santri. Jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia santri salapake lain di Indonesia baik. Cuman ingat salapi kuari keur digempur di dunia. Sebab hiji-hijina pendidikan salaf Islam ortodok, Islam torikoh anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah salafi, nu kuari di Palestina adalah salafi, di Suriah adalah salafi, di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Said Maliki salafi, nu kuari dilanjutkan ku putrana salafi, di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah salafi. Begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten, terus terang lain lalagaan saat ieu adalah Banten salafi. Maka lamun digempur santrina digempur kiai jeung ustadna bahaya cek Amerika cilaka. Maka dipaksa Jokowi harus menang lain lalagaan kulam tanpa aya ekstrim serius nu nyaho orang-orang tertentu. Kamari aya kiai ti Bondowoso termasuk di Jawa Timur dongeng akur kakarek 2 poe datang ka dieu naik pesawat ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal Nusa Tengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah. Nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deh 100% lain lalagaan untuk menggempur salafi. Ieu bakalna engke ka Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensiahkan dan mengwahabikan Banten terutama khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan jangka waktu 10 tahun nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah. Sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep salafi mah deuk kumaha ge ngalawan mah anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren salafi nu paling loba ternyata Banten dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dia ternyata paling loba pondok salafi Banten. Cek ulah masalah nganilai meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya asal aya pondok oh ieu salafi, asal aya pondok oh ieu salafi, padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya katipu nyana ge tapi lain gitu Amerika teh sembarangan, lain leutik nyana, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi. Ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 memehna saminggu datang dari kiai di Jawa Timur jeung aya di sababaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan.
cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan, ilu mingguan, kemudian ngobrol, nyana nyaritakeun bagaimana Kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetep ngajawab bari seri, tenang cekul, pada hati menteh. Tenang. Keur beuting eta saksina, ieu saksi, ieu saksi. Tenang cekul. Kenapa sih Pak Kiai tenang am? Nggak usah takut, kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut yang di Bandung bae. Sakitu bae Bandung Garut, Bandung Garut, Bandung Garut. Ngeus saya sakitu. Geh, lah sabaraha persen. Lumpat ka dieu aya Persis kuari di dia di Cisoka. Aya Muhammadiyah di Cisoka, tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu di Jatigintung kurang kumaha, batur can boga sakola nyana geus boga sakola, malah guru-guruna wari ngaraji ka Cileuk jadi NU. Cekula tenang. Kiai bagaimana tenangnya? Di urang aya wali songo, wali teu maot, nu mentak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge. Teu nu penting zarah bae. Nyana hayang seperti Tajikistan, hayang seperti Uzbekistan, hayang seperti Afghanistan. Di Uzbekistan didinya aya kuburan An-Naqsabandi, Syihabuddin An-Naqsabandi, Bahauddin An-Naqsabandi, Alauddin An-Naqsabandi, kuburana di Tajikistan. Eta di ditu 100% umatna Islam. Wargana Islam 100%, tapi eueuh nu salat hiji-hiji aja. Eueuh masjid hiji-hiji aja. Ketika liwat ka kuburan Syekh Bahauddin An-Naqsabandi ngan syukur kieu doang. Hormat nyekel ka dieu berangkat deh. Hormat nyekel ka dieu berangkat. Salat tah. Kitu keneh ka Imam Bukhari. Ketika ziarah ke Imam Bukhari, orang sholat didinya temenang. Kula nanya sejarahna kunaon sampai nu sholat didinya. Baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu sholat tembak, ketika anu sholat tembak, bahkan pondok pesantren diberondong ditembak, paraeh kabeh. Sampai ayeuna nu berani sholat didinya. Dibuka lebar-lebar ku ari beusi deuk ziarah ka ditu nyana sangat senang, tapi hiji cak nyana ulah sholat. Jarah mah bacaan los, baca Quran los, duk sahayuna, tapi sholat ulah kunaon? Sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu sholat. Masya Allah. Ketika dulu di Indonesia, ya Allah duk sholat bae los. Di Indonesia mah aya nu teu eureun sholat bae, datang ka ieu na baratus. Oh, salah di Indonesia mah. Ieu keistimewaan Indonesia, nu mantap kamari datang tamu orang Palestina, nyana ka Indonesia. Ka imah kula kemudian ngobrol cak nyana Indonesia mah surga. Deuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi. Bulan ieu geus aya deui orang Palestina nu datang ka imah. Kula ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia. Deuk kumaha ge. Kula kunjungan ka Yordan, hese salat di Yordan. Teu ngadenge azan di Yordan. Mesir rusak itu luar biasa disebut Mesir kuno. Masya Allah kotor anu luar biasa. Teu ngadenge suara azan. Masjid dikunci lain waktu nama. Urang dek ziarah ke kuburan Ki Bilal teu meunang, sedangkan kuburanana aya di juru masjid, masjidna dikunci. Ke dibuka zuhur. Saat eta kami datang jam 8, maksudna bari ziarah bari salat duha teu meunang cek nang ke bae zuhur karak dibuka. Masjid aya waktu-waktuna. Di Indonesia nu nganjang balik nganjang hees di masjid. Bae pokona dicaringin di dieu santri gupakna di masjid bae. Ai salat mah teu can puguh nya ge saruha. Nu jelas di masjid bebas. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa, khusus adalah Banten, ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran. Ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis, nyuguhkeun kori nu gratis, bahkan disumbang dan lain sebagainya, menyusup terus, terutama melalui pendidikan formal nah heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA
kemudian kaditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kadar-kadar Syiah jeung kadar Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika. Iyalah nu perlu digarisbawahi, hati-hati ieu Syiah. Tetapi kula tetap ngajawab, enggak usah bingung, di urang aya wali sanga, wali tidak mati. Sanajan kuku maha ge nyana nu bergerak. Urang lamun eueuh wali di Banten, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Iya atut kemarin asup ka penjara jalain ku Haji Jamal lain ku wali Haji Jamal kemarin diumrohkeun panjana ento cak nyana teh atau umroh sorangan itu sabodo nu jelas mah wali Allah lain lalagaan. Nah iyalah tanda Syekh Nawawi At-Tanara ketika dibongkar beleger kicep maka nu wani dikubur kembali hiji-hijina kuburan etalah anu masih utuh sampai ayeuna doser geus sabaraha doser ketika dek dilempengkeun tol teu bisa diamankeun dilestarikeun. Ieulah Syekh Nawawi nu paling kataji loba maziah Syekh Nawawi. Bahkan kula pernah datangan ku salah sahiji keluarga dari Ki Ma'ruf untuk mengisi haul Syekh Nawawi. Kula titah ngajelaskeun ti mimiti lahir datang ke akhir hayat kecak kula lain embung kula ge hayang tabaruk tapi kemen takmid saminggu heula. Dalam seminggu kula memberi jawaban embung nyana kaget kurang teu bae pokona embung bae nyana keukeuh teu bae embung bae geus pokona aju bere di dieu ge pasti emang kunaon atuh embung bae sih aya geus embung kumaha tah abah uji malah geus embung bae cenah mah. Jadi kula can memberi jawaban sebab salah satu anu ditunjuk baheula di bagian kitu kepanitiaan haul kula ge termasuk di jero tapi begitu aya kene almarhum ke dua poe ulah henteu kabelah dieuna kula dititah mukakeun sejarah Syekh Nawawi saminggu henteu kula ge sarua bae. Nah loba kamaziahan lamun dicaritakeun Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae. Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara. Kunjungan ke 17 negara, Mesir, Irak, Iran, termasuk di jerona Basrah, Kufah, kemudian Iran, kemudian kabelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi dua kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Nyanalah nu ngabarengan salah sahijina ka Syekh Nawawi. Nomor kedua Kiai Sukari, Kiai Haji Sukari. Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebat dasa tadi Malawangi aya dina HP cenah cekna. Cek para santri-santri anu geus barogah HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus. Aya jawara ngajongklok ngaranna Ateng. Tuh kan bener kan? Dasar baturna ge jejak mal mah nyaho nya mah. Keur ngibing. Wah, anu luar biasa disurakan. Begitu ngibing menang meureun sekitar 10 menit kurang langsung puyeng ngadeprak aya di dinya Mandalawangi. Tah, ateng saha? Tuh, babaturan bener geus. Nah, iyalah dua nu ngabarengan. Memehna diajak ke Mesir, nu mantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan sekup internasional di Mesir, dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karanganna telah mancanegara dibaraca ku para kiai tapi belum kenal. Boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanna bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung anu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir
ditambah jeung perwakilan perusahaan. Tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih. Ketika dituduhkeun itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh Syekh Nawawi nanya deuk aya naon ieu deuk terima kasih bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab teu kawadahan kudu boga perusahaan dek dikembalikan sebagian hartana. Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe embung kapanggih jeung sasaha lantaran besi dibere duit. Percis kos Kiai Haji Nurjaya nyana mah teu dibere duit nyana mah ku bupati ge lamun dibere leutik nyana embung mun gede karak oke deh. Gusti Allah jauh abad jeung Syekh Nawawi boga undangan lah sekup internasional Kairo. Dua hadam nu tadi begitu datang ke perbatasan diuk urang engke penting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara. Kieu nya Yusuf Kadesya ieu jubah aing jubah mama pake kumaneh eta baju sia ku aing dipake. Engke sia ketika ditanya dititah nyambut atas nama Nawawi. Mun engke ditanya itu saha, itu adalah Yusuf hadam kula. Ih cek Yusuf kitu amat sih. Ulah kitu amat kitu bae geus. Atuh engke kumaha mun kula teter? Ulah bingung hayu we laksanakeun. Aya mama. Heueuh ge hate mah getar. Ya aing kumaha lakona cek. Hari maneh Sukari dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung maneh di tukang laksanakeun ieu jubahna ieu sorbanna berangkat penting bada Isya kumpul di aula sekup internasional. Caritakeun mun ku bahasa urang pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren bahkan di universitas sekolah. Nah saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha bingungnya na geus sarua bae. Syekh Nawawi mah di pojok kieu. Atuh diceritakeun nyambut biasa alhamdulillah ngerasa bunga malam ieu bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Syekh Nawawi seri Pak bener gigian aja betul ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong. Wah sekian saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut. Kondisi saya kurang fit, maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam. Hadam langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya sekian. Hebat sekali lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron. Asli lain lalagaan. Ia bisa dipertanggungjawabkan lain lalagaan. Ulama boga sejarah timimiti hamil datang ka maut datang ka kuari masih ratusan karangan anu henteu dicetak di Mesir kuno. Nah langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf nyana nyaritakeun timimiti perjalanannya atuh moal mislep nyana keneh terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur masanten ka Purwakarta masanten ka Mekah serangan Belanda dan lain sebagainya berangkat ke tanah suci umur 15 tahun
kemudian kapanggillah jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai 5 gurunyana 3 anu istimewa nu 2 na lain masalah henteu istimewa eta mah guruna guru nu lain deui terus kana nyaritakeun tentang perjalanannya ngarang terus sampai per detik ieu karangannya anu kitu dicetak ieu gitulah. Begitu ditanya tentang keanehan, kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda, yang sedang morat-marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa. Nyana nyaritakan tentang perjalanan nyana. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional, sebab saya mulai dari kecil beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakalak maruringkak bulu kabeh. Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nih teu kaharti. Teu kaharti kok nyana di Mekah nyana milu. Nah, di dialah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Jadi dia langsung ditutup, diberi hadiah secara internasional. Hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakeun ku Syekh Nawawi. Mata ketika dibuat di Munjid, iya hadiah nanti pernah diceritakan ku Syekh Nawawi meureun dipikeun hadiah eta ka laut. Sebab berupa materi nyana embungeun jasa nyana maka bangsa materi kos kitu. Bangsa mutiara kos kitu teu hayangeun jasa. Meureun eta teh jutaan rupiah. Teu kacaritakeun ka mana eta hadiahna dipikeun bae geus. Masyaallah istimewa. Tah ramah tamah isukna kan ieu bakalna dahar di imah Raja Mesir jeung para ulama. Sedengkeun kan atas nama kiaina Yusuf, hadam kan Nawawi. Cak Yusuf teh cak Kiai Yusuf, ai isuk ke urang pan ieu ramah tamah jeung para ulama. Ngaran moal ganti ngaran. Ulah tetep maneh Nawawi bae Yusuf. Kula tetep Yusuf. Atuh engke kumaha lamun geus ulah kumaha bae geus. Hayu bae. Datanglah Yusuf peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir. Disambut nu diciuman leungeunna nyana. Syekh Nawawi mana kieu bae teu hadamna. Cak Yusuf ya aing kurang jadi kos kieu. Dipeluk, diciuman, wah Nawawi, wah haju didiukeun lagi di kasur saat eta Nawawi nama dilawang di ditu. Nyana ngicepan Yusuf. Teu kiai ku tawadu teh. Mun Ki Nurjaya awas ya hilik. Hilik, ieu mik nu aing ya. Aduh, Ki Jamal deket ki awas nyingkir. Geus ieu mah forum nu aing. Tapi Masya Allah Syekh Nawawi cerita katawaduan anu luar biasa. Nah didinya lah dahar. Begitu dahar poho Syekh Nawawi iya kopeahna kunyana teh digilekeun kieu tah ka kieu dikitukeun saeutik imah oyak kabeh kaget ih bisa jadi oyak-oyagan kieu. Syekh Nawawi tenang bae deh kieu makanya dilawang nya nama ayana poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu oyak deui bae ye cak jadi itu nu mana sih nu Nawawi ye tidinya kakarak Syekh Nawawi dititah kaharep lantaran lain lalagaan mah situasi kok jadi kos kieu ya disumpahlah Syekh Nawawi asli ngaranna saha nu sabenerna kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana ieu hadam anak tunggu nama Yusuf maneh ka ditu nyingkir ya Nawawi kena di dia ya tuh nasib aing gos kieu cek ka kieu Yusuf emang atuh hadam mah kudu kieu bae na di kakanya hoan mah tuh geus usah naonan jubah ya pake mama ya tidinya lah kakaraknya nak nyaritakeun ramah tamah bari dahar bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina dibukukeun lah di Mesir di Al Azhar Kairo keistimewaan Syekh Nawawi nyana ditanya
Selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara. Etalah memeh ngarang tafsir Munir. Nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Selesai ramah tamah pamit isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari. Hah? Dek naik naon ulah nanya ke naik naon. Pokoknya 5 poe kula kunjungan ke 17 negara maneh cicing di dieu. Lain gitu, atuh sakalian we ajak. Aya di Mekah ka dieu diajak, aya di dieu ditinggalkeun sakieu. Kitu amat sih. Batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia. Ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal. Awal rencanana deuk diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe. Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakonna kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur ngawujudlah mau. Geus Syekh Nawawi berangkat ti Mesir ka Baghdad, ka Irak, ka Kufah, ka Basrah, ka Iran, Turki, Yaman, Maroko, terus Afghanistan dan 17 negara. Bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional, berikutnya kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari, tapi mun dilalakonkeun seperti nu satahun. Datanglah 5 poe deui kadinya ka Yusuf, Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan. Teu ngabejakeun nyana naik maung. Nyana ngabejakeun naik maung soteh ka Kiai Samsudin adi daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiu Petir. Waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana 60 tahun. Carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun, tahunan nyana dek maot. Cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin Petir eueuh nyahueun lalakon Syekh Nawawi Tanara anu luar biasa. Gitulah Syekh Nawawi nu mantak nyana nyaritakeun sir mumkinan, jadilah seseorang nu mungkin. Teu hati kurang mata bahasa. Sapira mungkin naon sih mungkin? Mun dibahas mungkin dina ilmu thariqah tingkatanana geus tingkatan kudrat. Urang mun nyaritakeun dina ilmu thariqah aya tingkatan kudrat, aya tingkatan hikmah. Ketika urang nyaritakeun asbab jeung elat, urang moal jauh ti nyaritakeun tentang alam hikmah, tetapi ketika urang geus datang ka alam hakikat, urang pasti nyaritakeun alam kudrat. Ketika geus jadi di alam kudrat, jadilah seseorang anu mungkin nu sok dicaritakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Kuari urang mau nyaritakeun tentang kudrat moal kaharti, pasti urang nyaritakeun tentang alam hikmah. Contoh, kunaon sih si eta bisa ngaji kok hebat amat? Pasti urang nyaritakeun perjalanan ngaranna alam hikmah cek dina ilmu thariqah. Oh, atuh nu mentak bisa ngaji pan masantrena dianu bari puasa bae pan teh lain cara ente masantrena. Sok aju kitu tuh ya. Dongeng-dongeng bae urang sok aju ka aing. Alam hikmah ngaranna. Urang menyaritakeun ai si itu kunaon sih jadi kaya raya. Atuh pandagang bisnis nya nama ta eta teh ngaranna alam hikmah. Ai si itu kok bisa sugih kitu? Sia teh nyawa emang. Eta teh nya dagang, di samping dagang sok maling mentek sugih. Alam hikmah. Eta kan carita alam hikmah mah kos kitu kaharti ku kabehan. Ketika dicaritakeun alam kudrat nyana moal karti ya. Ai situ kurang sih kiai kok jadi hebat gitu ngajina bisa aja manfaat aing mah teu karti. Atuh Allah mah maha kawasa kajeun ku kumaha ge kawasa Allah mah. Sikut sia ku aing. Atuh aing nyaho kawasa mah goblok. Nyarita segala kawasa segala aing mah nyaritakeun perjalanan kumaha. Teu bisa dibawa alam kudrat lantaran encan wayahna. Ketika nyaritakeun ai itu si kunaon bisa jadi sugih kos kitu. Ya atuh Allah mah kawasa nyugihkeun sasage. Goblok sia. Aing ngaji 3 jam belum.
nyawain kekawasaan Allah atuh ieu perjalanan teu nyambung jelema nu aya di alam hikmah kuduna dijawab ku hikmah bae tapi ketika aya di alam kudrat jelema ibadah ka Gusti Allah melalui perjalanan khusus zikir ka Gusti Allah lillahi taala sesuai jeung aturan tafakur jeung muraqabahna leng diberelah nyana asup ka alam hakikat di jero alam hakikat Allah mere anugerah kemungkinan bagi dirina alam mungkin ngaranna ku ari cak Allah teh tah Baitullah sia hayang ji hayang aya gara ngalengkah nyana ka Baitullah tek datang ke Mekah kapanggih jeung babaturanana Ki Nurjaya di Mekah sarua ngalengkah deui sarua ieu mah keur carita Ki Nurjaya bener ieu mah dia sarua ngalengkah sasalaman masyaallah maha kawasa Allah nyambung sebab Ki Nurjaya ngalengkah nyana ngalengkah bicara geus lain bicara sabab jeung hikmah bicarana bicara kudrat maha kawasa Allah nyambung nah inilah bahasa Syekh Nawawi sir mungkinan jadilah anjeun jadi jelema nu mungkin lain lalagaan urang kuari melalui ngaji syariat ngabebener wudu ngabebener salat kabelah dituna engke ngabebener hate supaya ulah hasud supaya ulah ria supaya ulah dengki abeh urang asup ka jero kubur teh hirup tah nu hirup teh anu rapih mulus ikhlas anu rapih zahiron wa batina urang kumpul di dieu ngahiji jeung para arwah lain bae abah ucu nu urang nu ku urang dicintai mungkin guru-guru anjeunna jeung para arwah aulia Allah aya di dieu urang dideleukeun ku manehanana harapan urang hiji mudah-mudahan ilmu urang manfaat nomor kedua mudah-mudahan dibere barokah nomor katilu mudah-mudahan urang dihijikeun jaga di yaumul kiamah jeung guru-guru urang khususna umumna jeung para aulia Allah khususna pisan jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha anu dititipan nu dibere diijazahan doa urang Banten aya catetanana termasuk Kiai Sukari Kiai Haji Yusuf Kiai Haji Samsudin Ki Ibu Hajah Murtapiah baheula kali pasir tah dulur Kiai Haji Basuni baheula nu dibere ijazah doa ku Syekh Nawawi termasuk Kiai Kabir eta Syekh baheula abah kula berangkat ka tanah suci tahun 52 ngasehna ka Kiai Ahmad Kabir na eta teh ijazah Bukhari sanadna jeung adalah ilul khairat di Kiai Ahmad Kabir saat eta masih keneh ningali ngan geus rada remeng-remeng berangkat tuh kadua kali buta geus teu ningali tapi ketika henteu ningali ngadenge nu maca Quran ngadenge nu maca kitab nu wiridan mun salah nyahoan jasa setelah dibere wiridan ku Syekh Nawawi Tanara nah iyalah wiridan-wiridana aya catatanana wiridan ieu geus dibukukeun nu jatuh ka termasuk nu diturus Kiai Idrus eta ge termasuk nu ka ijazahan ti salah sahiji kiai nyana ka ijazahan tapi nyana mah tangan kedua ti Syekh Nawawi Kiai Idrus babaturan anakna babaturan kula Kiai Haji Tatang almarhum waktu di Garut di Kresek mantak kula bareng ngaji falak jeung manehanana ku kula diajak ka Cipanas yuk Tatang urang ngaji falak hayu pinter jasa otakna luar biasa kula ge eleh ngan kula enteran teu diamalkeun begitu kula nelepon ieu hasil ru'yatan lah cenah milu bae ka pemerintah lain masalah milu ieu hasilna sabar teu ngitung cak nyana oh man mantek ngitung mah poho deui tah nu pinter teh sok itu nu pinter teh sok itu tah padahal jago jasa eta teh hitungan-hitungan falakna nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakum sabenerna kula geus amanat ka Kiai Haji Mumus waktu kami nyalaten di ditu di ibuna kitu Ki Fudoli kula insyaallah hadir ngan anu nyarita manu sejen bae atuh kitu keneh ka Ki Nurjaya lain sakali nu sejen bae kula mah hadir bae insyaallah milu wirid milu ngadengikeun jadi ditu nama oke cak Ki Nurjaya berarti pembohong ieu jelema nah di ditu na oke hai ka dieu henteu oke nyana teu ngarieun oke cakna bahasa naon ba oke gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah masih keneh loba maziah Syekh Nawawi luar biasa di antarana
di negara-negara nu 17 tadi eta teh ngabogaan obrolan-obrolan anu khusus kahiji. Nomor kedua di antara karomah-karomah Syekh Nawawi nitipkeun wiridan ka hiji-hijina kiai ieu bisa dipertanggungjawabkeun. Di antarana doa Syekh Nawawi anu masih keneh kuari mun diamalkeun ku urang masih karasa keneh asal ditawasulan bae ngan kula moal waka nyaritakeun wiridanana nu penting urang ngararaji babarengan ja anu magahan jeung nu dipagahan sarua bae sabenerna mah kitu-kitu keneh nya tasa kitu bae kula ge ieu ngan sakadar ngabranikeun diri teh ngahormat ka Abah Ucu bae sok lalagaan jeung kula geus teh kudu caritakeun lalagaanana ngan mengenang guru kula anu kabelah ditu nama osok ngobrol jeung putra Buya Aceng aja Aceng Buya Cidahu nu ayeuna di mana karah alamat data si di Kadulawang sok di dieu ngobrol tah penting sok malam rebo datang ka dieu kurang ngobrol tiluan aja Aceng kula jeung almarhum mengenang yatalah alhamdulillah non gitu ngaranna sampai saat ieu urang kabehan masih keneh dibere sararehat mudah-mudahan sehat urang dipake terus ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sakitu bae pihatur ti sim kuring hapunten tina budaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal muznibin wa ya muqil asaratil asirin wa ya mujibas su'alil abidin. Irham ya Allah, irham ya Allah, irham ya Allah abdaka min darqatil azim wal muslimina kullahum ajma'in. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin. Allahumma ij'alna ma'al akhyaril marzuqin alladhina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wallahu a'lam bimmuradih. Imah neruskeun nu kamari bahwa urang hirup salila di dunia teh wajib diparentah amar ma'ruf nahi munkar. Kita berjuang ulah eureun marentah kahadean ngalarang kamunkaran ulah eureun terus bae masyaallah. Tapi ukur ku kemampuan urang sebab urang eta alat Allah. Urang mun nyarita alat wasitoh alat manusia ye. Allah endek ngaluruskeun jelema nyokot alat Rasul. Allah endek ngabangkawarahkeun jelema nyokot alat Abu Jahal. Allah endek ngalempengkeun bangsa Indonesia merdeka
nyokot Bung Karno. Allah hendak ngabebeskeun Indonesia menjadi negara terkorup di dunia. Cokot Soeharto datang ke SBY. Datang ke kuari, wallahu alam kadituna. Urang teh geus termasuk terkorup terbesar di Indonesia. Alhamdulillahirabbil goblok alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Berarti telah pulang. Itu bisa dipipiningan negara orang. Amerika ge gideg. Padahal nyana nu nyokotan manfaat Indonesia. Inggris gideg, Arab gideg. Hatina gideg ku bodoh-bodoh teuing bangsa Indonesia. Uyah aya di Indonesia, minyak aya di Indonesia, logam aya di Indonesia, emas, perak, besi aya di Indonesia, kayu aya di Indonesia, lauk, wah lautan luar biasa makmur aya di Indonesia. Wah timah aya di Indonesia, tapi kunaon atuh teu becus ngelola. Ieu cek orang luar negeri. Ulah bicara orang luar negeri. Kecarita orang luar negeri. Kunaon atuh uyah dibawa ke Jepang dikelola ku Jepang, balik deui ka dieu dibawa ku Belanda dikelola ku Belanda, balik deui ka Indonesia. Urang selamana hanya jadi konsumen. Besi dikelola lah ku orang Amerika, ku orang Jepang. Balik dari ke orang jadi konsumen kayu gitu kene, minyak gitu kene dan lain sebagainya. Selamana Malaysia geus bisa nyieun mobil, Jepang mah geus puguh, Cina anu eueuh dongeng nyieun mobil, hanya nyieun mainan anak-anak kuari mobil motor kendaraan geus loba buatan Cina. Padahal kapinteran bangsa Indonesia leuwih awal munculna, tapi eueuh mobil buatan di Indonesia hanya rakitan-rakitan paling kijang. Dia diakukan orang Indonesia, padahal mah lain buatan Indonesia, rakitan Indonesia. Mana motor buatan Indonesia? Padahal kamari ieu urang rangkas Bitung geus bisa nyieun motor tina Awi. Ngan begitu dek dilumpangkeun membreyak. Diteudeun we di Jogja aya di Jogja tina Awi motor, masya Allah. Ngan dipajang doang. Mesinan dek kumaha nyieun mesin atuh. Dek pakai balap kumaha acak-acakan atuh. Aya tapi di museumkeun motor buatan orang Rangkas Bitung, tah tina Awi. Tina kayu sarua bae, mobilan dan lain sebagainya. Tapi ieu lain lalagaan Indonesia teh bisaeun mun nyieun kendaraan. Tapi geuningan. Nah, ieu mah keur carita makin jauh, makin lila, makin jero hutang bangsa Indonesia. Per kepala geus sabaraha, kakarak lahir doang geus boga hutang statusna. Encan ngadahar uyah-uyah acan borosot geus aya catetanana, sebab jana geus jadi bangsa Indonesia hutang berarti. Coba ngeri jasa ieu urang. Lamun urang berpikir ke arah eta dek datang ka iraha tuh bangsa Indonesia maju atawa lepas dari belenggu hutang. Wallahu alam. Nah, kudu diperjuangkeun amar ma'ruf nahi munkar. Berangkat. Toel coba. Tokoh mana yang nu bisa dita? Wow, lamun ditoel atuh urang ngeringkuk. Ngeringkuk urang. Moal bisa maju atuh urang dakwah urang. Stop, kekuatanana urang can kuat. Sebab alat-alat eta diukur ke kekuatanana. Urang dek mantek kayu ieu pahatna, mantek awi ieu pahatna, dek mantek besi ieu pahatna, ragaji ge ragaji kayu mah ieu, ragaji awi mah ieu, ragaji besi mah ieu. Jadi alat eta disesuaikeun. Nah, Allah teh dek nyeun kamahmuran, kalurusan, kajujuran. Pasti Allah ngadatangkeun alat seorang manusia anu super. Jang ngabentangkeun tentang hukum jeung amar ma'ruf nahi munkar. Encan aya ku ari teh Allah bae can menghendaki. Sebab alat teh can aya. Kakarak boga Gus Dur doang. Gus Dur teh alat anu canggih, kakarak ngabor doang. Ngabor doang geus dipileukeun ka alat. Enggeus bae ku ari wassalam. Beres Gus Dur. Lumayan sabaraha departemen nu kunyana di beresan. Bentuk dakwah teh kos kitu. Departemen sosial awahkeun. Departemen penerangan awakeun, sebab ieu adalah icu biangna di dieu teh eta sarang korupsi eta dakwah ngaranna. Kuari lamun deuk dakwah tah
depang tak eta tak korupsi luar biasa di dinya teh jeung sajabana bae tah lamun bisa cara gosor bubarkeun eta dakwah ngaranna kos kitu dek kaleugitkeun korupsi teh ya sarangna eta ngaranna bentuk dakwah mun hayang nyaho di mana letak dakwahna tah polosia teu datang ka dinya kos kitu tah bentuk dakwah teu kuateun Gus Dur ge kakarek pake siet kolepa teu kuat ganti kuari oh berarti nu kuari mah lain alat jangan luruskeun sengaja Allah nyieun alat-alat dimulai presiden menteri datang ka kitu di MPR DPR datang ka gubernur datang ka itu bupati datang ke camat datang ka lurah bentukna kos kieu kahayang Allah urang dititah ngadakwahannya teu kuat sebab ukuran dakwahna ukuran alat Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun man ra'a minkum munkaron pastata'a yughayyiruhu fal yughayyirhu biadi lamun ningali munkarat kemudian orang mampu make kekuatan tangan sok melalui leungeun sekup nasional sekup internasional Osama bin Laden sekup internasional itu Saddam Hussein sekup internasional gitu Muammar Gaddafi dijore-jore di Indonesia Muammar Gaddafi urang terbawa ku media teu nyaho latar belakang nu dihitung teh kagorengan jeung kekayaanana berlimpah sehingga teu nyahoeun perjuangan moal dibom ku Amerika lamun jelema teu lurus otak pasang urang kuari maca media di Kompas media di Merdeka televisi oh bangkawarah Muammar Gaddafi greget urang kabawa ku pemikiran Amerika tas ya padahal mah mun ditanya orang mana sih orang ketos geus kabawa teh jauh moal dibom atuh lamun saluyu jeung Amerika moal dibom Saddam Hussein perjuanganana emang kumaha kuari tinggal hiji deui boga najet leutik tinggal hiji deui kuari arah ka mana bae geus ditingker ku Amerika sebab nyanalah anu keur dakwah sabilillah nu keur dakwah ngembangkeun agama nu keur dakwah dek ngahancurkeun munkarat Amerika tidak senang siapapun tetap bunuh Gus Dur teh dibunuhna lain ku sasaha ku Amerika melalui tangan Amin Rais kitu cara ngabunuhna karir teh dibunuh teh di Indonesia lamun teu akur jeung Amerika eureunana SBY eureunana ieu datang ka 2 periode akur jeung kahayang Amerika bobol anu bagi 2 jeung aing bobol anu bagi 2 jeung aing dan mantap kuari tek dek ganti kuari Amerika geus siap-siap Suryani pulang ka ditu kudu jadi presiden pengganti SBY sehingga eta Suryani lamun nyaja jadi buang kawarah bangsa Indonesia awewe kudu dijadikeun presiden mah otak mah lain didengkul deui dicinggir tah mah tuh ayahna jeung presidenna anu nyahoeun ka pondok pasantren kadanen cara gitu Bung Karno mah babarengan jeung Kiai Tapa masak jeung Kiai nyahoeun kana karakter bangsa Indonesia nu handap kuari mah boro-boro presiden bupati bae geus teu nyahoeun ka handap kumaha kaayaan di handap kumaha teu pernah gaul jeung handap gaul teh jeung proyek teu nyaho fakir miskin teh ngap-ngapan teu nyaho yatim piatu ngap-ngapan teu nyaho nini ngap-ngapan teu nyaho jelema anu teu kabagian pagawean balik ka ditu imah teu laku di ditu dek gawe naon otakna teu datang ka gol mana ieu calon mana tah gitulah ieu artina ieu naon munkarat berarti tah ulah didukung berarti munkarat kudu kumaha tuh urang mampu henteu ngilangkeun munkarat teu mampu turun urang ngomong sebab lamun urang ngaleungitkeun munkarat eta bae hiji urang di borgol ulah tuh ngomong bae ngomong ge bahaya ku hate bae geus ieu mah adapun iman ieu mah fa ilam yasati babiqol babilisani mun teu mampu make tangan besi babilisani ku ngomong supaya pahameun masyarakat ieu bener ieu salah ulah atuh eta masalah ulah didukung supaya kos kitu tah fa ilam yastati babiqolbi mun teu mampu hate bae mandak kula tadi geus ngamimit kiai mah ustad maning cicing bae ku hate bae
Inkar ku hate ngadoakeun mudah-mudahan aya pemimpin nu bener, ulah mimilu lantaran teu wauh jeung masyarakat kuari calon-calonna saha. Komo presiden mah lamun kamari urang ngadongengkeun presiden Bung Karno mah babarengan jeung santri masak, babarengan jeung kiai di Bandung sabandung wauh kabeh keur nyana di ITB, di Tangerang jeung kiai Tangerang warauh kabeh aju ngobrol babarengan di sawah. Tah eta calon pamimpin menyahueun ka hayang masyarakat. Kuari mana calon kos kitu? Nah ieu hese berarti eta teh munkarat, berarti dibawa ku leungeunnya munkarat. Atuh kurang kudu dipiceut, urang teu mampu ngomong, urang teu mampu hate bae geus sabodonya ngakeun ka Gusti Allah, berarti lemah jasa urang teh. Boro-boro dakwah nek sekup internasional, cacakan nasional GGCC, boro-boro nasional gede jasa merendanan kendalana, cacakan sadesa baik GGCC jasa. Berarti sulit ya kuari urang, dakwah teh sulit. Ai kitu mah dakwah sakadar haram minuman, haram zina, taman teu bertindak. Kakaraku ngomong doang, coba bertindak. Ketika aya anu mabok, kebenaran nu mabokna lurah, kebenaran nu mabokna teh polisi, kebenaran nu mabokna teh nu sugih. Hayo kurang seret, ieu sia haram sia ieu, bawa ka polisi. Daripada nu dibawa nu mawana ngajungkal ti heula. Hayo coba. Boro-boro naon sakelas FPI, Front Pembela Islam, pimpinan Habib Rizik geus mengalami kendalana luar biasa. Geus loba kesulitan. Geus hese jasa eta sakitu ge sakitu can sakumaha, encan sakumaha lantaran loba nu numpangan lamun murni mah sarua bae kitu ge tetep bae geus ngaringkuk Habib Rizik, encan sakumaha geus ngaringkuk lamun bebeneran atuh pae tah ieu dakwah berarti geus sulit jasa. Ieu beukeur nyaritakeun ayat sulitna dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf babari nahi munkarna. Cok, urang lamun aya jelema keur main gaple, shit, eta main gaple mah tilok kitu ja, tilok. Nah, goblok jasa main gaple. Oh, berarti cenah kiai ge osok. Neulo, goblok. Neulis iya. Teh kos kitu tah. Urang kuari bawa ka imah, ulah geus ka pengadilan polisi mah, ka pengadilan negeri mah jaharada teh bawa ka imah bae. Urang di dawahan, Pak, atau tukang beca, ieu waduh, ulah sok main-main ieu teh haram, ieu judi kos kieu teh. Maraka ieu teh kurang di dawahan, tuh maningan boga duit mah pake ka pamajikan, bungakeun pamajikan, meuli beas, meuli lalauna jeung daripada pake judi kos. Paling ngejak tukang beca teh, ieu naon ya? Ieu naon ieu? Kiai ieu naon ieu? Sadal beca kan? Ya di kahulu kiai kan ya. Ieu kahulu kiai ya, ulah loba omong kiai. Sia-sia aing bae. Kiai mah kiai bae ka sorga malos. Rombongan kiai ka sorga, kami rombongan tukang beca, rombongan lurah, rombongan polisi nu sok mararabok, kami geus. Bagi dua geus. Daripada nyana nurut enahan babagi sorga jeung neraka. Eta ge sakitu deres kene. Coba ulah kadawah kiai lamun encan wani ngangelehkeun kula. Lamun aing geus ngaringkuk di hareupeun kiai kakara, hayo gelut. Pan eta kiai gelut salah teu gelut salah. Gelut salah teu gelut aing eleh mah moal kiai mah dongengna kiai eleh. Oh, emang kumaha gitu. Ya, emang kumaha. Sapira tukang beca. Hiji kelemahan tukang beca teh, begitu urang set ditangkap punya langketek. Ijo geus pamungkas ya. Terus bae kurang langketek. Sia. Ayo. Urang ditikam ayeuna sia moal kuat teh di langketek mah. Balepak karak. Sia. Balik moal eleh kiai mah ka jeneuh. Sedangkan ieu geus make hizib pan. Ya emang kumaha gitu. Ulah lalawora memeh jadi kiai teh wiridan heula. Wih, kok mau orang Cisoka mah jadi kiai henteu gelut bae pan. Masya Allah. Lain jang Jawara boga permainan teh jang besi aya Belanda asup deui ka Indonesia. Sakitu doang.
mentek Kiai Wariri dan Sogoro hizib segala naon atuh Kiai mah ngajotos teh teu kudu jeung jelem teu kudu dihareupeun ukuran 1 kilometer si anu dijotos di dia dek atuh ujianana meunang atuh ai kenapa can puguh hiji. Nah, iya cerita dakwah sulit luar biasa. Nah, kuari tetep aja dititah sekemampuan orang. Geus hese lah nyaritakeun korupsi mah hese tasa. Dakwah ngadawahan supaya eureun korupsi hese jasa. Lantaran geus kabeh teh mah korupsi mah. Kuari eta nu mabok hese ngan saukur ngomong bae muludan rajaban pengajian musina hese terus kabelah dieuna hese jasa hese. Nah iyalah mun bisa kuleungeun teu bisa ternyata kabehan teu bisa di Indonesia kulisan ge geus eueuh jang di negara kuari kamari aya hiji-hijina Gusdur kuari geus diampihan ku Gusti Allah kuari mah geus eueuh nu nyentil hiji-hiji acan atuh pabi kolbi ge geus hampir eueuh teu bisa cara make kolbina ternyata horeng geus pareum amar ma'ruf nahi munkar nahi tetep urang dititah hudangkeun deui semangat amar ma'ruf nahi munkar hudangkeun deui gairah amar ma'ruf nahi munkar terus itah kahadean larang kagorengan teu bisa make leungeun ngomong we heulanan datang ka iraha ye turun ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum he jelema nu hariman netepi aranjeun ka diri anjeun jaga diri maneh raksa diri maneh benerkeun diri sorangan la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum moal ngabahayakeun ka aranjeun kabeh jelema anu sasar di mana anjeun geus boga pituduh terus bae amar ma'ruf nahi munkar mantak cek Kangjeng Nabi itamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar dira parentah ku maneh kabeh bil ma'ruf kahadean wa tanahu larang ku maneh kabeh tina munkarat larang datang ka mana hatta idza ra'aita suhan mopo datang ka di mana-mana koret dihayukeun panyakit koret mah baroga kabeh ngan aya anu dilawan aya anu dihayukeun di mana-mana koret geus dihayukeun ciri koret dihayukeun geus teu daek ngazakat tah di mana jelema geus teu daek ngazakat berarti ieu amar ma'ruf geus rada kudu di geus teu kuat berarti kuari sabaraha nu sugih di Tangerang Kabupaten Tangerang Sakabupaten Tangerang meheulanan sabaraha nu sugih ulah sa Kabupaten Tangerang sakecamatan Pasar Kemis anu nileina geus disob zakat mun pare geus aya 1 ton lamun ayeuna kitu dagang geus boga 100 grameun ta eta teh sabaraha di Kecamatan Pasar Kemis apa aya nu ngaluarkeun zakat atau sabaraha persen nu ngazakat dina ngazakatna ge hartana teh aya beureun 10 miliarna tapi nu dikaluarkeun paring ge 1 juta 2 juta 10 juta teu sesuai ieu sukun muto geus didinya geus harapan dakwah maka jen kumaha ge kos kitu tapi dakwah mah dakwah pengen dikurangi sebab geus eueuh nanaonan teu dakwah pejabat sabaraha nu kaya tapi aya kadenge ngazakat bupati aya pernah ngadengekeun ngazakat henteu kaya perusahaanna loba anakna luar biasa kadenge ngazakat teu pernah saeutik-eutik acan ngadenge ngazakat berarti geus teu kuat ya urang dakwah ya geus teu kuat wakilna atuh wakilna ge sugih kadenge ngazakat henteu pernah kadenge eta cenah merean lain zakat sogok mah nu kos kitu mal kebal nyogok deui bakal sing hade bujur ustad kasogok sing hade sakedeung deui bakal kararimbul sing hade siap bujur besi kasogok ancul-anculan sia. Nah, zakat ieu mah keur carita. Sabaraha pengusaha di Kabupaten Tangerang mun kukula dihitungan janyara naho? Nyaho kula mah insyaallah ngan moal dibejakeun ngaran-ngaranna. Oh, loba jasa, kelas. Komo di Pandeglang mah lain bae kelas nasional, kelas internasional. Lobaan di Pandeglang batan di Tangerang. Di Pandeglang nu di luar negeri bae nu nyieun perusahaan di Amerika di Pandeglang teh aya 10. Urang Tangerang mah eueuh hiji-hiji acan. Pandeglang nu boga perusahaan di Amerika aya 10.
nu aya nu boga perusahaan di Australia aya 5 orang Pandeglang, Masya Allah. Tapi kadangnya nggak zakat ente. Orang Tangerang mah eueuh nu di luar negeri eueuh. Paling enggak lain di Singapura, di Singaparna paling. Aya nu Singaparna mah ge lain usahanya nama kabawa ku pamajikan mereka ditu. Tangerang mah ngan saukur kukulibekan di dia bae, kukulibekan geus hese ka Lampung, bae jualan monyet. Tangerang eta. Aduh, Masya Allah. Dumadak pelopor-pelopor lobana di Pandeglang. Iya, urang keur carita misahkeun Banten, pelopor napan Eki, tatupan orang Pandeglang sarua bae. Teh hayang misah Banten teh permatang supaya hayang jadi provinsi mandiri. Eta teh apaan? Wah, luar biasa. Peloporna tetep bae orang Pandeglang. Orang Tangerang mah henteu. Nah iya, tapi Tangerang boga sejarah sebab Tangerang mah Tikoro, cak almarhum Kiai Ahmad nah. Tikoro, ai Tikoro mah kabeh ge kudu melalui Tangerang bae. Asa ulah kapelag bae teh Tikoro tah. Masya Allah. Daya suhun muto nomor kedua hawan mutbah hawa anu dituturkeun dianutin ai hawa mah kabeh ge boga ngan aya nu diperangan aya nu dituturkeun kuari ngahayukeun hawa hampir kabeh. Nomor katilu dunian musaratan dunia anu dipilih nu diheulakeun anu diutamakeun akhirat dikatukangkeun. Pembangunan dunia mah terus bae pembangunan akhirat mah henteu mental dunia mah terus bae mental akhirat mah terteu. Hanya sebagian kecil anu ngabangun mental jang akhirat hanya pondok pesantren. Di luar pondok pesantren mah geus hampir eueuh pembangunan mental jang ka akhirat. Lah ku ayana sakitu ieu geus menciut berarti mengkerucut amar ma'ruf nahi munkar. Terakhir ijabu kulli dzira'in birayih ngagungkeun nganehkeun ngaujubkeun setiap jelema nu boga pendapat jelema nu boga kitu pemikir dengan pemikiran sorangan tanpa disurtir, tanpa difilter, tanpa dimusyawarahkeun. Asa aing bae pinter, asa aing bae hebat, asa aing bae sagala rupa ge insinyur, asa aing bae dokter andas, asa aing bae kiai ge asa aing bae tanpa dimusyawarahkeun asal geus kos kitu geus dakwah teh geus moal kuat kajen kukumaha ge. Nah ieu geus aya kabeh palaika nafsaka di mana-mana nafsu non koret geus dituturkeun hartina nuturkeun koret tadaek ngazakat tadaek sosial. Nomor kadua nuturkeun hawa nafsu terus bae ancul-anculan. Nomor katilu nuturkeun dunia ngaheulakeun dunia mandirikeun akhirat. Nomor kaopatna ngahebatkeun diri ngaistimewakeun diri tanpa aya konfirmasi jeung batur. Nah ieu mah dakwah geus datang ka dinya dirampingkeun fa'alaika nafsaka kuari mah maningan bebener diri baik kuari geus maning masing-masing orang mengaji ka masjid ka imah ngaji ka masjid ka imah. Kok bisa gitu cenah kiai? Coba dakwahan, coba dakwahan ahli partai, coba dakwahan tek ceuli datang ka rikes ceuli datang ka nyengkleh ceuli moal bisa didakwah. Mal bisa didakwahan bener moal pasti itu bener baik. Kuari ayeuna calon pilgub, calon pilkada, calon cok urang dakwahan moal bisa. Calon presiden dakwahan moal ana moal bisa, moal aya mangpaatna. Atuh maningan diri urang bae ulah kabawa caah ka ditu supaya urang beres sebab moal aya nu bisa didakwahan. Dirampingkeun ku urang geus turunlah ayat ieu cerik Sidina Abu Bakar Siddiq ketika turun ayat ieu. Lantaran berarti geus sulit jasa jaga di akhir zaman ketika manusia geus ngamalkeun ayat ieu berarti dakwah geus eueuh harepat. Ciri-cirina Abu Bakar Siddiq ciri ditaranya ku sahabat kunaon Sina Abu Bakar ciri jelema pasti bakal ngaramalkeun ayat ieu di akhir zaman sebab geus hese dakwah. Boro-boro ngadawahan nu gede, boro-boro dawahan ngadawahan nu gagah, boro-boro ngadawahan di keluarga ge asana geus hese jasa. Ngadawahan pemajikan geus hese, ngadawahan anak geus hese, ngadawahan dulur geus hese. Geus hese dakwah bae pokona mah. Tah ieu kuari nu dakwah mimbar lain dakwah tah mah hayang kabeuli sekupi. Lain dakwah.
dakwah nganderes keneh aya keneh deres keneh aya nu daekeun keneh engke maka ditun geus sararangheut lantaran geus manfaatna nah geus diamalkeun ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum berarti kembali ka diri sorangan ngabebener diri bae lah geus kuari mangges bemaningan ngabebener diri isuk-isuk ka subuh mandi beres mandi kemudian make baju terus urang ngawudu beres terus salat duha tas salat duha cicing di hareupeun imah bari neulekeun simban nu liwat geus kitu bae geus lumayan sakitu ya Allah itu beres nanti ilallahi marja'ukum jami'a ka Allah hungkul tempat babalik aranjeun kabeh nah ya sing ade nu dakwah nu henteu tetep babalikna ka Allah nu bener nu salah tetep babalikna ka Allah ieu teh dua hiji janji nomor kadua nyingsieunan sing ade kanu dakwah balikna tetep ka Allah alhamdulillah pasti engke aya balasanana anu di dakwahan teu daek ngadenge tetep balik ka Allah bae anu bener nu salah tetep balikna ka Allah bae engke payunabbiukum bima kuntum tamalun Allah bakal ngabalas naon nu ku anjeun dipigawe mudah-mudahan pagawean urang nu ku urang dipigawe ayeuna nu salahna dihampura ku Gusti Allah nu benerna dicatet ku Gusti Allah sehingga urang dibalas bebenerna bae ku Gusti Allah wallahu a'lam.